paksakeun tuluh-tuluh oge salat isya heula salat hajat heula perangan ka hoream jeung si kedua teh aya nu nanyakeun cenah cepot naon cenah manfaatna salat ngan ukur kitu we nyeuman samak cepot cenah bisi teu apa cenah nu sok salat mah diancam neraka we teh keur jelema nu sok salat nini aki-aki mau ditarima di sawarga maka deh itu mikir sia mah sok di mana Qur'anna atau hadisna di sawarga aja jelema montok itu hartina teu taat cenah naon manfaatna salat atuh pedit teh pinter kodek aya ti pangeran hayang terus rahmat pitulung aya urangna pedit gawe pedit ibadah. Assalamualaikum. Wilujeng sumping sadayana. Mugia ieu pagelaran wayang golek janten panglipur sareng pangajaran keur urang sadayana. Mudah-mudahan eta ilmu anu geus diwiridkeun ilmu nu geus kapibana teh cing bisa ngamalkeunana. Kalayan eta ilmu dina ngamalkeunana teh anu ikhlas anu ridho. Sanajan anjeun ayeuna muncul di tengah-tengah masyarakat sasat dipercaya jadi papayung agung ieu negeri muga hidup eta karajaan atanapi kapangkatan teh eta oge mangrupa alat pikeun pengabdian ka Gusti nu kagungan urang sadaya leres di malam syariatna nyaeta ka nagara jeung ka bangsa pe geura wakafkeun jiwa raga anjeun pinuh ku pengabdian sabab lamun jelema pinuh ku pengabdian moal leupas tina pitulung anjeunna tingali dina Fatihah pan memeh wa iya kanastain teh iya kana budu heula nyaeta pinuh pengabdian leres ngan kade da urang mah jelema aing ngaran-ngaran jelema teh tungkul tempat kaluluputan tangah tempat kalalepatan samenit ganti sajam robah janji sore rajin tara kapake isu geura empek jeung nu jadi dulur tah jeung pati geura saling wasiatan saling bejaan dina bab anu bener abeh hirup henteu rugi laras tingali dina wal asri manusia bakal pinangih jeung rugi demi wanci laras nu kumaha nu moal rugi angin jalma anu iman jeung amal soleh oge anu sok saling wasiatan ku hakna dibarengan ku sobar cing jadi jalma anu mineng syukur cing jadi jalma anu sobar jeung tawakal teu mengenal lelah teu ngijing sila bengkok sinemah da hakikat nama sabenerna urang sanajan diugung-ugung jadi raja tetap hakikat nama pimpinan urang nu pangluhurna teh rakyat coba pikir lamun eueuh rakyat narek mimpin cucunguk leres di mana-mana aya rakyat anu nemongkeun rasa kaprihatinanana tah urang salaku papayung teh kudu sagan-sangna ngagunakeun lengkah anu konkret proaktif kumaha carana pikeun ngaronjatkeun kahirupan masyarakat anu berbangsa bernagara kalayan anu leuwih demokratis diestokeun ama diestokeun anu teu dipikahayang ku rakyat dina zaman kiwari teh KKN korupsi, kolusi, nepotisme, tak maneh oge ieu nepotisme raja lanceukna patih adina
ngan di dia aya positif negatif artina aya hade jeung gorengna lara anu teu dipikah hayang kuraya teh dina KKN teh dina nepotisme teh nyaeta ngajadikeun dulur jadi patih bari jeung lain ahlina bari kaituna teh ngarugikeun ka nagara jeung ka bangsa nyaeta pisan anu teu dipikah hayang teh tapi sanajan bari jeung dulur ari ahlina dina eta widangna bari jeung teu ngarugikeun sabalikna malah nguntungkeun ka nagara jeung ka bangsa eta mah teu jadi pasoal malahan hade we anu aya daun pangarsa kitu ayeuna atuh ama ngarasa bagja ama asa diangkat harkat darajat ku araranjeun ku ayana anjeun dipercaya muncul di tengah-tengah masyarakat kudu bener-bener ngadek sacekna nila saplasna kudu nya ceuk nyana kudu lain ceuk lainna kade ulah nu lain di nya nu nya di lain dawuh kaula nu sabab dina zaman kiwari nyaeta kolot baheula geus ngabejaan kade cenah urang tina hiji waktu mah bakal panggih jeung hiji zaman Quran kari tulisanana nu ngaji kari haleuangna nu dakwah kari pertengtangna tapi kamiskinan jeung kajahatan beuki ngaronjat malahan di mana geus aya dajjal ti belah kaler anu panonna ngan hiji panon poe geus bijil ti kulon tah eta ciri tanda-tanda kiamat geus diambang pintu soal kiamat mah teuing gede teuing leutik rupina ngandung hartos eta ama pasti nu dakwah kari pertengtangna Quran kari tulisanana teh loba jelema anu mangmang anu ragu-ragu karena eta ayat-ayat pangeran nya eta jalma loba nu ngabalieur tina ayat-ayat Allah malahan beuki ria Firaun ai pir teh hartina ngajauhan ari aun teh pitulung jadi loba jalma anu ngajauhan kana pitulung nya ai dina rencana jeung ucap mah neangan rahmat ngudag-ngudag rahmat jeung pitulung teu beda ini ti imah urang mamawa kecrik maksud mah tek ngalalauk tapi initna adon kaleuweung atuh lain menang lauk kalah menang lonok turun ti imah ngagejilig tina golodog mamawa gantar maksudna mah dek ngaju rahmat ainu dirojok sayang engang atuh puguh we nyeureud tah dina lebah dieu ieu teh salah kaprah ai dajjal ti belah kaler nyaeta jalma anu geus mapohokeun kana perkara akhirat jadi anu diudag-udagna teh ngan ukur urusan dunya we wungkul nu matak panonna hiji ari eta cenah panon poe geus biji ti kulon ai panon poe teh kahirupan tak kahirupan bangsa urang teh sabenerna ayeuna teh geus sumener ka urang barat hahargaan kumaha ceuk dolar budaya-budaya urang barat geus nyeret ka urang malahan dina lalajo eta seni teh lamun teu bari mabok teh teu afdol timbalan jeung kahirupan teh nyetak soal kadaharan bangsa urang teh geus gengsi ngadahar kulub talus bangsa urang geus gengsi ngakan kulub sampe jeung hui
dan nu dihakanana dengan ukur hamburger, fried chicken, Dunkin Donut, hotdog, pizza, jeung sajabana nu matak panyakit oge nu datang teh ala lanyar we jeung tarereh modar deui. Da budak ayeuna mah teu nyaho naon ari bangket. Weh bangket geuning biheung nyahoeun Putri Noong. Biheung nyahoeun Katimus. Katiluna soal budaya. Leres. Ai budaya urang diharamkeun, ai budaya deungeun dimumule timbalan. Tah. Sedengkeun martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana, mun budayana geus awut-awutan bangsana ge rusak. Ya. Timbalan ta bangsa urang teh geus sudog-dog tinggal iga hartina jati geus kasilih ku junti. Waduh. Jati kasilih ku junti bener geus tibaralik bangsa urang teh geus kerdil otakna karena alam modern teu nepi da puguh sakolana geus sametinya animisme geus tinggalin akhirna guntang gantung aya we nu ngajak breng asa dibere 50.000 we milu demo bari jeung teu nyaho maksud tujuanana. Kerdia pan ta urang oge salaku ais pangampi omat anjeun ulah kerdil otak sabab ditinggal kasang tukangna bangsa urang teh karek nepi kana kuantitas jauh keneh kana kualitas. Timbalan jauh keneh malahan ku kerdil-kerdilna ieu tangkal kai diletik-letikeun dikerdilkeun disebut bonsai alus keur papaes tapi lamun bangsa urang ti mimiti pupucuk pamimpin nepi ka rakyatna geus kerdil cilaka. Tah kitu syukur ama ayeuna nempo nu jadi anak geus menjelma muncul di tengah-tengah masyarakat umat eta kapercayaan ulah diselewengkeun. Ulah ceuk urang wetan mah aja dumeh aja neko-neko sampean geus tibaralikna bangsa urang geresok inul ngageo-geo bujur pan ribut geunjleung ya leres nah inu ngageo-geo jabatan nu ngageo-geo kakawasan diantep nu matak ai kajahatan teh di dieu aya dua alternatif hiji anu disebut blue collar crime nyaeta kejahatan anu dilaksanakeun ku manusia kelas teri meling TV meling radio modalna obeng jeung bedog moal pati dengdek ta nagara kuno kitu. Anu kadua nyaeta anu disebut white collar crime nyaeta kejahatan anu dilaksanakeun ku manusia anu berkerah putih anu berdasi turun mersi ungah mersi pagawean ukur korupsi lain obeng lain bedog modalna teh pulpen digitek-gitek sakali ngagitekeun pulpen duit negara duit rakyat pindah pan kana rekening pribadi dengdek ta negara ayeuna inuman keras geus jadi bahan komoditas ka kampung-kampung pemuda geus teler narkoba narkotik jeung sajabana sedengkeun tanaga nu panggede-gede na teh budak ngora nyaeta pemuda di mana pemuda geus taleler hartina bangsa teh lemah bus anu ngajajah babarita leheung keneh deui leheung keneh barudak dadalik degan mabok lantaran nginum tah nu leuwih cilaka mah nu teu nginum mabok kakawasaan mabok jabatan jeung sajabana paduli batur ka jejeg paduli batur ka siku asal manehna meunang ya malahan
dina ibadah lagi jadi mislek rajin nulung bari mentung rajin merek bari neke rajin daek nganggeuskeun masjid nu boga masjid di harewosan celikna ulah salah milih gitu ya jadi mislek ibadahna sedengkeun pangcilaka-cilakana manusia di mana geus mislek tina ibadahna timala da ibadahna ka pangeran atuh lain la ilaha illallah. La ilaha illallah teh geus loba pipinding, geus loba hijab. Nu matak sekolot baheula cenah di imah teh ulah aya gambar jelema. Ulah aya gambar jelema. Ulah aya gambar jelema. Di rorompok lain imah itu. Tegekeun ari agama mah universal. Nah di mana tadi hulu ibadah ka Allah digamarkeun Allah teh ngebentuk jelema leungeunnan irungan ngahaya malaikat irungan leungeunnan nulung ge ka jelema teh nempo rupana kadang-kadang dumeh rupana goreng patut teu tulus dek nulungan teh da geuleuh beh dieuna pipinding beuki loba deui kumaha dumeh beda agama teu ditulungan cilaka beh dieuna pisan sanajan barisa agama beda golongan jeung aliran teu tulus nulunganana loba pisan eta pipinding tah aya gambar jelema teh ulu eta malah dek nulungan teh aya jelema katabrak motor cing cenah tuh campurkeun tulungan ku maneh ceuk dununganana bujangna ini tapi tanyakeun heula agamana naon kitu datang teh ka jelemana maneh agama naon Islam balik deui tanu rek nulungan teh Islam cenah Pak tanyakeun golonganana persis NU balik deui ai maneh persis NU balik deui NU cenah Pak tanyakeun NU na PKB atau P3 ini deui ari maneh P3 atau PKB abdi teh P3 cenah Pak tanyakeun P3 na Hamjahas atau Jainuddin MZ wah kaburu modar atuh goblok eta dek nulungan jelema nepi ka loba pipinding la ilaha illallah tobroskeun atuh kul bejakeun ku sia ka Allah we hiji kitu hampura bisi anjeun jadi raja salah tincak sing napak di sakabeh golongan malahan anjeun teh sing jadi hiji pamimpin anu keur direncana ku para ahli anu aya di kampung anu keur nyumput buni dinu caang nyaeta nu di Arab ku eta jelema satria piningit anu bakal bisa mimpin nagara nu sabenerna nuhun amat mugia eta patwa jadi jimat parepeh kadege putra mudah-mudahan baik sawang suna kitu teh bubuhan ke anak murid bisi lepas teuing bisi teu kontrol teh sabab dina zaman kiwari dina alam modern kiwari aya keneh panjelema kanibal jelema beuki daging jelema si Sumanto ngali kuburan nini ping-pingna diala dibubur geujeuleuh saja jagat eta malahan ayeuna ge can kaluar ti tahanan si Sumanto geujeuleuh sabab aya kanibal ya coba nah aya nu ngakanan ke sang rakyat na lain kanibal gitu da leuwih teh gitu pangna ku pangeran dijadikeun aya kajadian kitu teh keur nyindiran kamararane
ayat-ayat Allah ngan teu tertulis teh dibaca na kudu kieu tah 6.600 ayat 835 ayat leuwih eusikna untuk orang-orang yang berpikir atuh teu malah likir nuhun nanging ieu Purwadi haturanan linggih teh memang aya maksud pribadi kumaha anu mawe kaula teh hoyong gaduh bojo ama bagja Purwadi katuranan linggih teh aya sanes kaula teh maksud bojoan ama hoyong kasakseni ku sepuh kaula sajroning jadi raja teh teu acan aya anu aya disagigireun kaula lamun hoyong kaula nginum hoyong aya nu nyayogikeun lamun kaula sare hayang aya nu marengan nyaeta pikeun batur pakumaha pikeun pakeuyeuk-euyeuk leungeun paantai-antai tangan dina mangsa keur nyorangan kaula nungkang jeung rambut amuy bagja geus mangsana geus waktuna malahan katerangan ge ngabejaan ka kaum lalaki empek maneh gerak kawin da geus dewasa ieu teu hiji dua teu dua tilu teu tilu opat wah ururah opat hiji gitu asal ieu mah katerangan ngabejaan maneh salaku lalaki pamingpin ti eta awewe naon sababna kudu kawin supaya maneh saling asah saling asih saling sengitan saling pika asih teh ya nuhun malahan sing menang jodoh teh anu nitah nyanung ka maneh wah nah teh ama teh naon entong dipaseaeun teh margi dina waktu eta katerangan teh dihenteu-henteu oge hate awewe mah loba teu mikeun teh kana eta katerangan teh bujeng hinga make jeung kudu nyanung karek dulak delek ge pan loba nu nyakar inu mah kitu menawi malahan ai wangsul kilir teh pan ih si eueuh kabentet kitu ke naha kaula kedah gaduh bojo kanu nitah nyanung hartina eta awewe teh soleh sabab eta awewe bakal ditempatkeun di sawarga Firdaus jadi sawarga Firdaus teh pitempatkeun awewe nu nitah nyanung ka salakina doh malahan ama naon tatangga kaula mah cenah kajen teu ka sawarga we tibatan dipangyanungkeun mah da ieu ye anu dimasalahkeun teh ngeunaan poligami dina waktu ayeuna di urang kumaha teh sabab loba nu teu satuju kana ayat-ayat Allah henteu kupur ngaranna nya jigana kajen disebut kupur we jeung tibatan kudu ridho dipangyanungkeun mah nya kumaha ieu supados ulah jadi pacekcokan eta poligami ieu we atuh urang kana pokok heula agama ngabejaan ai milih pijodoeun teh nu kumaha mun lalaki nyaeta milih pijodoeun teh tingali heula agamana nah dina agamana teh manehna geus leukeut ibadahna tara tinggalkeun ya sajabana tinggal laksanakeun syariatna dina agama hakikatna oge pon kitu deui
hartina eta awwt geus jejegan cek teu ungut kalinduan tegedag keanginan hartina geus istiqomah ta eta hiji tak anu kudu dipilih teh eta ya kadua tingali turunanana nu matak di dieu diayakeun apel ka kabogoh teh naluri teh naluri bobogohan teh sok apel ya sanajan kahalangan kuwalungan oge pandikeureuh wae ai apel mah tah dina apel teh ulah hayang silik kecerok wae dagang tutut leungeun ngagarayam geuning ama panginten kapungkur kitu heuh di aku we ku aing saha anu teu kitu tah jadi ayana apel teh lain ngan ukur hayang silik kecerok wungkul tapi tingali heula turunanana lamun urang apel ka eta hiji imah nya tak awewe teh tingali inung bapana nah bener-bener leket dina agamana disurvei turunanana ti dituna lamun urang datang apel kainya ka kabogoh pimitohaeun teh keur pasea contona salaki karek datang ti mana wae na ti mana wae sia teh ngagablog karek ngagablog wayah kieu ceuk pamajikan ai babatok sia tah tong dikawin anakna tong dikawin homo urang apel kainya pimitohaeun keur gapleh keur judi atawa sanajan pimitohaeun urang harta kakayaanana loba gedongna mentereng mobil loba tapi tingali nah eta teh ladang korupsi lain lamun ladang korupsi nya ge awe beunghar bari geulis tong dikawin ceuk agama ieu naon sabab lamun dikawin ku urang eta anakna teh jadi gedena kitu teh ladang di paraban ladang korupsi hartina geus jadi sungsum jadi balung jadi baga pangawasa boga salaki ka urang der we urang boga turunan tidinya bahaya wong tua gawe wiwitan wong nomdar malakoni saha kolot anu nyen kagorengan anak insu anu bakal engkak-engkakan dina jurang katungaraara apik agama nyalametkeun kadej tak tidinya oge bakal kaciri introspeksi na manusia paingan atuh loba rumah tangga kitu paingan loba kajadian kieu geuning ulah nyalahkeun ka Allah tapi pongan bangkong kacai teu dimanikeun pongan urang hirup loba bohong pasimi teu dijadikeun eta jadi kadua turunanana lamun inung bapakna datang urang teh someah sopan santun ramah tamah DP hanap asojin tawado ibadahna leket anakna pon kitu deui pinuh ku agamana tah katilu geulis nu geulis tah teu percaya ieu kana katerangan nah atuh nu goreng patut nyirieun hatena nah daya jodohna kanu goreng patut deui ya geulis ceuk agama beda jeung ceuk jelema universal agama mah ai geulis ceuk agama geulis rupana geulis hatena geulis rupana tah pecakan we kumaneh ayeuna boga pamajikan aduh alus laur hade tangtung geulis bawa jadi endah bawa ti kudrat pruk kawin ka maneh ieu maneh ini digawe pamajikan ini dagang daging atah daek alim tadi na geulis nu kitu nya loba nu geulis rupana magereji kalun-alun jeung balalager deui ngajak hees Hatur nuhun kana kasumpinganana kana channel Seni Wayang. Mugia aya mangpaat sareng urang sadayana paparin kasalametan